Yang terhormat Ibu Ustazah Hajah AA Muhibah Nur yang kita tunggu-tunggu saat ini masih dalam perjalanan. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Cibagalu ya, yang paling ganteng, Bapak Haji Asep Sobari. Kemudian dari DMI ya, Dewan Masjid Indonesia Bojongsoang. Yang kami hormati juga perwakilan dari Kecamatan Bojongsoang. Yang kami hormati Bapak Ketua DKM As-Sunnah. Yang kami hormati Ketua DKM Al-Amanah. Yang kami hormati rekan-rekan ya, dari Lembaga Desa Cipagalu, LPMD, BUMDES, dan lembaga yang lain, BPD, serta yang kami banggakan para ibu-ibu jamaah dari Majelis Taklim serta hadirin-hadirat yang kami hormati. Cipagalau jempol ibu kiatnya, Cipagalau ajib luar biasa Allah Akbar. Siap? Cipagalau? Awas, sebelum korup nanti diacungkan awas. Berarti mau kerek nanya. Cipagalau luar biasa. Sinta Rico, jika mau canda ada semua. Cipagalau aja luar biasa. Wah, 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 barokah panitia acara sukses. Bapak nama tepuk tangan buat para panitia. Itu acara di tengah kunaon teh keprok jiga nu keuheul ka patak. Ngobrol beri nyilit beri ngaku apa benten baji keresekan deh karena mobilnya. Ya teh acara naon atuh jang ya teh bingung tapi akbar ya dah mulu dan disain bulan mulu bersama UI Desa Cipagalau bersama penceramah Haji Aah Muhibah Nur dari Tekaciri Wetak Pangandaran Kori Neng Nadia Nur Fatimah Kori Internasional. Ya salah ya tahu panitia teh nyeratna kada nama Aah Muhibah Nur SH MH SAG. Asli mah Aah Muhibah Nur SH seueur huis. SAG Sarjana Alam Gaib.
Ayo kadro ini mana mana enak gentuk makanan mah. Bisa lebih aku itu saya itu pang agung mah. Namanya saya itu Canis Ahmad Gojali. Golongan jamilin tuh. Yang saya hormati Master of Ceremony, teteh-teteh yang cantik-cantik, ternyata mungkin pedah ceramahna awewe jadi MC nage. Pokok nama nu hadir nage lolobakna. Hidup awewe. Sabab semarak suasana mah lain ku lalaki tapi ku awe. Nusok angkat kana pengajian lolobakna. Nusok daraneng dina pengajian. Nusok raniwah ku pakaian. Nusok babari kagitaan ku seragam batur. Nusok pula kilik tuan toong kana pengesi imah batur. Nusok manyun lamun salaki temoga duit. Nusok nganyuk kana bebeda kasalaki. Matak dina naraka oge lolobakna. Beda jeung hansip, ari hansip mah al-hansipu warasatul abriya. Hansip mah pewaris para abri. Ngan abri nage abri terkutuk. Dan hansip mah baju nage teroreng-roreng. Polos hansip mah jaba senjata nage lain pistol pepentung. Aya hansip asa? Aya? Rete-nutera, tatarete, bapak rewe, nusok rancage, daik nyontohan gawe. Wabil khusus nomor satu di desa Cipagalau anu gaduh desa bapak kepala desa aya taya. Alhamdulillah nuhun makades menit ngicep-ngicep ningali abdi. Bupati teh jadi gubernur. Amin. Mudah-mudahan geus jadi gubernur, jadi presiden. Amin. Pak Kades jadi presiden, abdi jadi wakil Asia. Mama urang janji, Pak Kades lamun urang geus jadi presiden, RT di Cipagalo kabeh urang diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Sakaya di Cipagalo tahlilan aya? Aya. Mun aya nu maot sok tahlil. Bisa mau maot coba. Mainan mau maot tahlil.
ibu-ibu orang Cipagalo mah siap ngaji tapi pentasan. Berarti ibu-ibu orang Cipagalo mah KBG ahli mah. Waduh. Ibu-ibu anu garalis, anu tarawadu, bapak-bapak anu sahatia, nah nabi maka kala umur-umur ngaji di hal paki aki bunda. Jadi santai deh. Ya lila Luis tapi baru duduk. Santri salamina sabar sanajan ngantri mah tong diekoan terus tong dirubah deh tong ditepakannya. Santri salamina sabar sanajan ngantri mandi ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami nalaran harapkeun ilmu ladang diajar leukeun teu aral hate jalembar patuh kuat sareng sabar. Santri pasti kalaman juga itu. Kobong koncina bagja kade ulah arek sombong mondok pohokeun kanu imah najan teu dilongok tapi hirup tarang asur jeung iri dengki sok mawas diri ngaragap diri murka ridoan tidak gusti nu maha suci. Matak santri ketika keluar ti pasantren, akhlakna mulia, ibu gedung minang ka santri mamual gagal paling ter ku santri mamual hese mitoha korek jadi rupiah. Iya mah jerona teh pangaji pangaosan. Ya mu ari pangajian da aya bahasa kirata nak ngaji. Ari ngaji teh bahasa kirata nang haja-haja neangan aji. Ari aji teh pangaji, ari pangaji teh harga. Pasti ibu hayang dihargaan, ngan dihargaan palebah di dieu ulah hayang ku jelema, ulah hayang ku manusia si meunang hayang harga ti Gusti Allah Subhanahu. Ibu yakin anu angkat ngaji ayeuna Allah bakal mereh hargana. Naon harga ti Gusti Allah? Keur ibu bapa urang Cipagalo nu ngaji ayeuna, Allah beri jalan tol untuk masuk surga. Amin. Luar mapai jalan. Sama bantuan sampe. Mapai jalan. Ngajug-jug. Lain itu. Langsung nyanyi kumana. Tetara sa
KBO oge maksa. Betul. Cul gerohen cul sesep. Ini karena pangaji. Sapa kurang hayang menang harga ti Gusti Allah Subhanahu. Jeung hayang dihampura do. Bangka ibu bapa alhamdulillah Allah balasnya ka ibu jeung ka bapa nu angkat karena pangajian ayeuna. Tos niat dina atena acan bagikeun ka dieu mah memek dilengkakeun sampeyana memek dikebatkeun panangana ibu jeung bapa Allah mah tos ngahampura karena dosa sadayana. Lengkah karena ngaji mah jadi ibadah, lempang mah jadi ibadah, opak biuk na oge jadi ibadah, nundutan cek saha cek saha nundutan jadi ibadah. Hijali ngadalilan deka upara simpuku lamun ngareken nundutan jadi ibadah atu ngarenah nuker sare jadi ibadah. Bahkan alhamdulillah geuning tu kata wis aya nu sepuh dipengker. Biasana ari kana rutinan pangaosan mah tampilan oge tara gaya jiga karariu. Ah yakin Abah kana rutinan mah biasana Abah sok make sarung. Kali-kali aya nama da Abah bade ningali ubalikoh geulis di pangandaran. Kita Abah meni gaya make calana panjang bari badag teuing di talian kuratia. Ibu-ibu na aduh geus kolot oge geus nini-nini biasana angkat kana rutinan sok make sarung jeung samping kali-kali ayeuna mah bari tablik akbar bari ningali hadro jeung dengering eta nini meliningkang make calana leji teringatkeun bitis geus diga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoek ku anak kucing dikoek. Surga apal jalanan ih sia jaman takut tengetek namun HP tengetek nuju ngopre HP si mampati HP teh atuh kecetek kali-kali dinanu kia teh ketik saya apal jalan ka surga kapan iya teh lain HP nu kia teh ngarana teh pasantren al internetik di jerona ayah kitab ngarana kitab al googlik. Jajan di beresan oh dina Google tuluy dibuka muncul ayat Cipagalo subang ya tuh ocete ketik di dia teta dina kitab al Google jalan kasur ayah nu ngajawab ayah saha nu ngajawab ustad al YouTube. Pagalo nu macana ibu-ibu ahli Facebook ya jeung ibu-ibu grup Natsatia. Ih, da aya nama tong boro-boro budak ngora aki-aki nini-nini garaweul aya nama baroga HP. Yang grup aya nama grup Roni rombongan nini-nini. Aya da grup Rocky rombongan aki. Kumaha ceuk mang YouTube dina eta ceuk Ustaz al YouTube? Ditinggal putih sudra. Nama-nama ngeceh
celengnya. Yuk, ekor ke Mas Asma. Nipu bu kerabin o akan tiru tapi nyonya. Itu soal lah, mendek naut mau saling. Lihat deh ya, kamana pak ngecek kan, lamun pada motor lah tidur kayak di penon gerasa. Video. Nama-nama kecil jalan. Cici kau ditempatkan dulu. Kadia mah akan kapal ibu hetan. Nama-nama ibi jalankan surga. Berangkatkan kadia mah elah bapa kapal nak. Si kompak kan. Kumpulkan urang sadayana, mudah-mudahan urang cipagalok walau dikumpulkan sing dugikeun ka surga. Sallallahu wasallam ibu, ibu, sangoke ayah di bumi tu, daya, hah? Kemana? Piraku di aww ayah berang 200, ayah laki nangan 20. Oh berarti hiji berbanding 4. Ibu caroknya seberiji pun jono,
Ada ini. Oh, mau jong itu sini bukan juri. Nah, ini omada itu kan zamannya beda-beda ya jalmi juri gitu. Ari jalmi maduh, lamun ceramah teh ibu lamun pangawasan teh sok oke we weh nanti dugikeun kata mah jalmi mah, dugikeun karese doa. Ai juri mah sok tipayung. Gitu dah, juri mah tara tapi geun kata mah komore kan doa ge sok sionon. Lamun cek bahasa Arab nama mahabba, ari mahabba de cinta, rasa cinta. Nyamun jeung juri tipi mah. Kata boten nyamun cek di kana edan mah sok tepatan atemangan rasa cinta. Bapak itu orang muang. Ya,
manja, ayang. Asli, ambil ke mana macam, enggak nengah malu. Kemana-mana jalan terapi, ngalain yang salah ki ayam hias jauh-jauh. Sableman pertama, meleman kedua, lah kemana-mana ditutuyun. So, kece banget lah, pasti kalah. Gede belum gue lapu, udah meni cacade, lalu cacade, ambil. Paling semalam dah. Kamu siangin tentara pembohan golo. Mungkin pacaran mas setelah nikah indah. Mak kamu ni antar pembohan gerak dulu di bonceng buka buka nak beli motor mu nangin yang lupa. Lu itu ada perancian datang kamu buat nanti renjang kuping tak meni main. Kau kayak lebat mesan. Aduh menikah tuju menikah bintu bintu. Malain itu siangin yang suka magas nikah malain itu salaki mau pamajikan juga mau kamu panek. Sampai jumpa.
lagun. Ih, lumayan cepi duit. Halo, asli, asli, kebaik. Lanjut. Oh, ya teh sadaya nage urang bisa kieu teh. Dorongannya mah kurasa cinta ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab cinta ka Nabi Muhammad urang moal seueur. Cinta Nabi Muhammad ka urang abadi. Dan cinta nu abadi teh ngan ukur 3 rupi. Hiji, cinta Allah ka hambana. 2, cinta Nabi Muhammad ka umatna. 3, cinta ibu bapak ka budakna. Yeuh, Neng. Neng dugikeun ka agung kieu teh ieu teh ladang kanya ah mamah sareng apa? Hamil mamah teh, Neng ngahamilkeun Neng teh lain sakedap 8 bulan. Ibu ge ayeuna teh lahir teh tina rahim saha? Ibu jadi anak ti ibu, ngan ibu ge jadi inung ti anak. Hamil sabaraha bulan jeung? Pernah salah ieu hamil? Sinyalah kan ulah daek dina ngumpul. Hamil 8 bulan teh asik sa. Oh, sok salaki aja mah marang bawa nubeurat para pemuda tabangser nyanak barbel 10 kilo kusorongan mampu ngecangkel matak tak dituna di encangkel ibu 8 bulan hamil kagok reka madrasah pengajian di Cipagala kosong di PHP gelap salaki oh sungai aja tarik nyesel bapak mi HP gelap kamana-mana aja di bau ke pasar dibawa ke pengajian tuangan kaus kene awak ditirik di gigi lengi di sobat berdua terus hamil omah neng jenok lai kabut omong gerakan lepun pamajikan kera hamil hei sari nanan kubang eta teku anang tirik-tirik pamajikan atau kodong-kodong eta pamajikan tekala untung kukul kan juga di pemenang kubang sari tek betul karena kasur angko ayo tanggung suku ngangkan jadi itu sakit banget kalau kukul kabadu besuku pamajikan ku salah kina namun terjika ya jungjuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duh, ibu, Nabi Muhammad sangat menghargai kaum wanita. Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat harkat martabat kaum wanita. Bahkan di negara Indonesia aya peringatan sangkut pautna jeung awewe ngaranna Hari Kartini. Supaya di dieu peringatan Hari Kartono. Umahan surga itu ada di bawah telapak kaki itu ayah di dalam toret Injil cabul Al-Quran surga di atas kepala bapak ayah hidup awewe yes jagalan istri doanya istri harumnya surga li jagalan istri jangan kau hianati tangisan istri tangisan bidada. Oh,